Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang hidup sadayana? Alhamdulillah, mugi-mugi hidup sadayana aya dina kaayaan sehat walafiat, itu oge sareng sapola wargina. Amin ya rabbal alamin. Hidup sadayana dina deungeut ieu insyaallah urang patepang deui sareng pangajaran bahasa Sunda sareng Ibu Rena. Dina dinten ayeuna insyaallah pangajaran anu bade didugikeun ku ibu nyaeta ngeunaan istilah keagamaan. Tujuanna nyaeta anak-anak bisa mengetahui kata yang termasuk pada istilah keagamaan. Janten diharapkeun dina parantosna diajar ngeunaan istilah keagamaan hidup sadayana tiasa terang naon nu kaasup istilah keagamaan. Sateuacan ngawitan diajar hayu urang ngadoa ku bacaan bismillah sareng doa sateuacan diajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Hidup sadayana masih emut tangtos pangajaran dina minggon kamari. Laras pisan minggon sateuacanna hidup kantos maca carita anu judulna pupujian di masjid sareng ngawihkeun pupujian. Eta ayeuna masih aya pakaitna sareng pangajaran anu minggon kamari. Dina caritaan jeung dina pupujian anu hidup parantos dibaca dina minggon kamari teh aya anu disebut istilah keagamaan. Naon atuh anu ngaranna istilah keagamaan teh? Istilah keagamaan nyaeta kecap atanapi kata anu aya patalina kana keagamaan, anu aya hubunganana dengan keagamaan. Contohna naon bae anu kaasup kana istilah keagamaan teh? Sateuacan lebet kana contoh dina istilah keagamaan, ibu bade nyebutkeun heula pasing-pasing anu jadi istilah keagamaan. Janten istilah keagamaan teh dipasing-pasing atanapi dibagi-bagi jadi 3. Anu kahiji nyaeta istilah keagamaan anu kaasup kana kagiatan ibadah. Ieu ayeuna nembe contohna. Contohna anu istilah keagamaan anu kaasup kana kagiatan ibadah nyaeta aya adzan, aya puasa, aya wudu, aya naik haji misalnya jeung sajabana. Pokona anu kegiatan ibadah anu kaasup kana kegiatan ibadah eta disebutna istilah keagamaan nu asup kana kegiatan ibadah. Saterasna anu kadua nyaeta aya istilah keagamaan anu kaasup jeung tempat jeung alat ibadah. Nu kaasup kana tempat jeung alat ibadah saperti masjid, paimbaran, madrasah jeung sajabana. Eta istilah keagamaan anu kaasup tempat jeung alat ibadah. Satuluyna anu katilu istilah keagamaan nyaeta kalungguhan di masyarakat. Seperti muadzin, imam, ustad jeung sajabana. Eta anu kaasup kana kalungguhan di masyarakat. Lebet kana istilah keagamaan oge. Ayeuna urang lebet kana contoh kalimah anu make istilah keagamaan. Anu kahiji, Danu jeung Adi keur dariuk di emperan masjid. Dina kalimah eta anu lebet kana istilah keagamaan nyaeta masjid. Naon atuh ari masjid teh? Masjid teh wangun gede tempat ibadah atawa salat pikeun umat Islam. Eta lebet kana istilah keagamaan. Anu kadua nyaeta contoh anu kadua fardu wudu aya genep sadayana. Anu kalebet kana istilah keagamaan naon? Nyaeta wudu. Ari wudu teh kagiatan susuci anu wajib dilakukeun saacan salat. Eta lebet kana istilah keagamaan. Anu katilu contona nyaeta Kang Asep teh muadzin di eta
anu lebet kana istilah keagamaan anu mana nyaeta muadin. Muadin teh jalma anu tukang adan di masjid pikeun ngingetan waktu salat. Eta contoh kalimah anu make istilah-istilah keagamaan. Tah kumaha parantos dipikahartos naon anu kaasup kana istilah keagamaan teh atanapi kecap anu kaasup kana istilah-istilah keagamaan. Ayeuna urang lebet kana pancena nyaeta pek ku hidep teangan opat kecap atanapi opat kata anu kaasup istilah keagamaan tuluy ku hidep jieun contoh kalimahna sapertos anu tadi contoh ku ibu dibacakeun. Ayeuna ku hidep milari deui opat kecap pokona mah kecap naon bae milarian di mana bae anu kaasup kana keagamaan. Hatur nuhun, mugi-mugi tiasa dipikahartos. Upami aya nu henteu ngartos mangga teras wae taroskeun ka ibu Rena. Mugi-mugi hidup oge digambilkeun tina ngarjakeun tugasna. Tetap semangat, mudah-mudahan berpahala. Amin. Ibu tutup heula ku ucapan salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kasadayana wilujeng ngadamelan pancen.